Ya Allah komoin dong, komoin. Coba eta indung ngandung anak 9 bulan. Bapak-bapak, jajal kalapa gandong sahulu be saminggu be taliana beuteung. Daek teu bapak-bapak. Embung, tapi deuleu indung 9 bulan ngandung anak. Ya Allah, di deuleu ti hareup doang nangkep drum. Deuleu ti buri doang kalapa condong nangkarak eungap nangkub bisi betus. Ya Allah, eta anakna bae ge ngamuk da jero beuteung, bukot gedebeg-gedebeg. Dupak cek pamajikanna, Pak. Ima si dede dupakana meni kenceng doang nala laki jika cekal ke pak jepret jepret aduh atep dupak dupak atuh aw jucek bapak dah ulah dupak dupak atep sok dupak dupak wuuu anak bapak nu kacep ulah dupak dupak kacep ulah dupak dupak nanjodoh beteng kene kumaya ta cek anak lamun teh makadenge ta anak kaji jarok ngomong ke ta anak cek anak teh ya nanjodoh beteng ma, pak, atu aceng mulai ngadupak, ma, ngadupak eta teh sok aya orai hideung, sok seserepetan, becena ka dia datang, cloh be ngajampe, balik deui becena. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi manna alaina bi rasulihil karim wa hadana bihi ilad dinil qawim was siratil mustaqim wa ashhadu an la ilaha illallahur raufur rahim wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dil amin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi attaharati ummahatil mu'minin salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumiddin amma ba'du. Qala ta'ala fi kitabihil karim Bismillahirrahmanirrahim wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima wa qala habibuna wa nabiyyuna wa maulana Muhammadun man ata'ani faqad ata'a Allah wa man 'asani faqad 'asa Allah wa man ata'a amiri faqad ata'ani wa qala Syekh Junaid al-Baghdad quddisa sirruh man hadara maulidan nabi sallallahu alaihi wasallam wa'adzama qadrahu faqad faza bil iman sadaqallahu al-azim wa sadaqa rasuluhu habibuhul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wasyakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Langkung tipayun mangga urang sadaya manjatkeun puja kalih puji ka Allah Rabbul Izzati. Salawat teriring salam mugia Allah curahkan ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad. Mugia urang sadaya jaga di pe kiamat singkenging syafaat. Hadratal mukarramin wal muhtaramin segenap para alimil ulama wal asatidil kiram, para kiai, para sepuh, para pinesepuh, para tokoh masyarakat anusami halaladir kukaula dipika hormat tur dimulyakin bil khusus al mukarram rencang pribados Kiai Hasyim, al mukarram al ustad Munir sarang para kiai-kiai anusanesna hapunten tetiasa disebatkan satu persatune. Insya Allah temengurangi rasa hormat
Urang daroakeun mugia kiai-kiai urang, guru-guru urang sing para ranjang yuswa anu bararokah. Aparatur pejabat pemerintah setempat wabil khusus Bapak Kepala Desa beserta jajaran. Urang doakeun mudah-mudahan para pejabat-pejabat urang tinu handap dugi ka nu luhur sing dijadikeun pejabat anu amanah. Teristimewa para panitia penyelenggara acara Maulid Nabi, khususna masyarakat kampung Malangsari anu kupribados dipika hormat, urang doakeun mugia masyarakat kampung Malangsari blok musola Al Ikhlas sing dijadikeun jalmi anu ahli ibadah. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin wal muslimat, wengi ieu urang memperingati kelahiran Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anu bertepatan di bulan Rabiul Awal. Maka mudah-mudahan para pengorbanan para panitia, keluh kesal capek masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, sehingga panitia teureun-eureun rapat sampai sore tadi cadanggeus-anggeus. Mudah-mudahan jadi ciri mahabbah cinta ka Kangjeng Nabi, jaga digusur panggeulana ka surga. Hayang urang dieu ka surga. Atuh jacala lageur ngomong nama. Hayang salamet, hayang cilaka. Panteu araredan jawabna mah. Nu tilok salat hayang ka surga, nu tilok ngaji ngomong nama hayang. Ibu-ibu tukang nyerengi dan kasalaki ngomong nama hayang. Ulah cungar cengeng Rodiah. Lamun urang pala hadirin hayang ka surga ngarepkeun ku amal ibadah urang, endek make nu maneh. Ibadah urang cenah kudu diandalkeun asup ka surga. Andai kata manusia kudu ka surga ku amal urang jang jauheun, maka ka surga mah pala hadirin wal hadirat lain ku amal perbuatan urang tapi ku rahmatna Allah. Ngan ieu ngomong kieu ulah digede-gede teuing kana bodo mah. Bisi kieng ke daker peting hadiran muludan di musola Al Ikhlas di Malangsari. Malangsari lin jajak kiai ge horeng daka surga malain ku amal perbuatan tapi ku rahmat Allah. Nges dak tekudu sholat tekudu ngaji atau tungguan besi rahmat datang ji. Hayang untung tedaek dagang, hayang panen tedaek melak pak pare. Aing mah cenah hirupna kumaha Allah bae. Ih atuh bener eta jelema ngomong kitu, teu salah teu naon. Dasarna ge hirup mah kudu kumaha Allah, ulah kumaha juring. Ji, dasarna ge hirup mah kudu kumaha Allah, ngan Allah nita bener, Allah nita salat, Allah nita ibadah, Allah nita ngaji. Ai hirup cenah kumaha Allah, salat belang bentong, kadang ngaji teu daek, jeung tatangga teu akur, lain kumaha Allah kitu mah kumaha juring. Sok ayeuna urang dibere akal ku Gusti Allah, ditendeunan dina awak urang. Akal teh hiji makhluk anu bisa ngabedakeun mana bener mana salah, mana hade mana teu hade, mana ibadah mana maksiat. Ieulah melalui akal. Mana bagus mana goreng. Engke mamang lamun kuma Allah bae ari akal teu digunakeun. Engke eta mamang ka dituna bisi kaasupkeun kaum Mu'tazilah. Laju ka ditu nangke mamang calana morosot ge moal dikaluhurkeun ku mah Allah bae cenah. Lamun engko maha Gusti pan dibere akal. Ku Gusti Allah Subhanahu wa taala engkena ka ditu na lamun teu make akal leho ngolol ge moal dikusut. Letak ku dia hobae asin-asin teh leho dia. Maka ku sabab sakitu pala hadirin wal hadirat, urang andai kata ibadah ka surga kudu ku amal perbuatan urang jang jauhan, nak make nu mana. Ulah kitu cenah kiai, jakami ge cenah osok puasa komo teteh mah Senin Kemis teureun-eureun, puasa Rajab cenah teteh mah tamat, puguh Ramadan mah kawajiban. Atuh muga-muga be kami teh melalui puasa kami ka surga. Lah puasa urang mah dendam,
ngan pindah nyatu ti berang ka peuting. Sugan aya urang malangsari nu kieu ye, dua poe deui ka puasa. Ya Allah Gusti, bulan puasa dua poe deui. Ya Allah, panjangkeun umur abdi. Ya Allah, ketika datang deui ka bulan Ramadan. Ya Allah, hayang amat abdi Ramadan ieu mah. Hatam Quran gampang cara deung-deungeun, 5 kali, 3 kali. Abdi mah atuh ya Allah, hatam-hatam sakali bulan Ramadan. Ya Allah, hayang amat abdi maca istighfar 100.000 ya Allah Ramadan nu ieu mah. Bisi Ramadan hareup mah abdi teu panggih deui ya Allah. Hayang amat abdi Ramadan ieu maca selawat nyampe kana 100.000. Aya nu kitu budak malangsari. Mantak nanya ge ku eueuhna teh. Nu dipikirkeun ku urang hiji cocok podol. Hiji lebaran, baju, kue, daging. Paling jago ieu musola rame na taraweh 4 poe. Heut ge. Eta mah cenah ti 3 poe ti 4 poe ka ditu atuh eueuh, mikin ka dieu awih mimitina mah puh kuabeh kompak. Taraweh euy, taraweh euy, taraweh euy. Komo pemuda pan. Puh bari kencang takbirna. Allahu akbar. Subhanallahu liman bilah. Allahu akbar diuk mena tiang tengah salat mento. Haram jadah doa. Eta satengah genep keneh geus ngumpulkeun pabukaan, bala-bala, tahu bulat, tahu gepeng, tahu penyon araraya. Sepancau kolek tapai, kolek ieu, kolek dangdeur, bodoh es dugan, es campur, bubur Cirebon. Geus ieu geus itu, budi pulototan meku bapak kolotna. Jam sabaraya cenah. Karake bae satengah genep angel amat. Waro abah geus teu kawa geus gareunek awak abah ieu. Abah teh isuk teu ngeunaha kan laleur-laleur acan ieu. Waduh, terus jam 6 trong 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 dur. Maghrib. Adzan di musala atau di masjid. Allah encan geh nu adzan datang kana bar tahu beak 12. Puasa nu kitu nundeuk ngasupkeun ka surga. Jauh pala hadirin hadirat, jauh ndek make nu mana coba ka surga na ayo. Mantak ulah aku urang malangsari ahli ibadah, ulah aku ahli taat. Ja buktina model urang ibadahna model kitu atuh. Ulah kitu cenah kiai sugan be kami ka surga na cenah melalui maca Quran. Maca Quran urang dadalek dogan. Teu akur jeung ilmu tajwid, nu panjang dipendekkeun, nu pendek dipanjangkeun. Betul apa tidak? Ji, rubba qoriyin lil Qur'an wal Qur'an yal'anu. Loba jelema nu maca Qur'an tapi ternyata Qur'an anu dibaca ku manehna ngalaknat kanu macana. Kunaon? Lantaran teu akur jeung ilmu tajwid. Hayo, nak make nu mana ibadahna? Ka surga. Ulah kitu cenah kiai, sugan bae kami ka surga na melalui salat. Heuh, salat urang deui boro-boro. Urang mah usolli di musala, hate jalan-jalan. Nu ka kebon, nu ka pasar, nu ka sawah, bener. Coba eta urang mah ya Allah, ibu-ibu jawab jujur, Bu. Ibu meme salat. Ya Allah, meken pakaian tengah-tengah salat. Aidur be hujan. Jawab inget ka pakaian inget ka salat. Atuh ja eta. Salat nu kitu nu bisa ngasupkeun ka surga jauh. Ji, ya Allah ku hararese pala hadirin waladirat horeng ibadah eta gararati eta surga horeng mahal. Gati pala hadirin. Coba eta urang salat masyaallah usolli urang mah awak di imah ketika derhujan inget kana pakaian. Ulah kitu cenah kiai ja kami ge leuleutikan bisa husu ja sok ngaji aya pangajian cenah di dieu alhamdulillah ja kami ge osok eta meureun leuleutikan mah belajar husu ja kula kamari salat oslo salat asar alhamdulillah ku husu-husuna kuat 6 rakaat. Lain husu nu kitu mah jelema linglung loba teuing hutang Bang Emok. Haram jadah doang ieu. Ya. Geus Bo. Syukuran bae ka Gusti Allah, nu penting mah urang bisa dahar. Dahar teu menta kadeung-deungeun, imah teu kabocoran. Geus bae sakitu. Awak cageur jang naon loba duit ge.
aitama awak gering. Mening urang teu boga duit awak cager. Dahar jeung sangrai uyah dipurulu ku daging atuh ngeunah bae. Naon salah teh kula ngomong? Ji, nu penting mah awak cager, ibu boga salaki, salaki ibu boga pagawean, tukang bas, alhamdulillah. Pagaweana ngebas, salaki abdi mah Gusti, alhamdulillah. Nuhun Gusti, salaki abdi mah pagaweanana tukang bas sapoe gajina 100.000. Ya Allah, berangkat jam 7, jam 5 geus aya di imah, unggal poe, balik bae. Makana alhamdulillah, Gusti, abdi mah syukur ka Gusti, syukur ka salaki. Pak, mama masak ge alhamdulillah boga salaki bapak, masyaallah. Dulu urang sakieu mah imah boga teu kebocoran, boga dua kamar, kamar ka hiji urang, kamar kedua anak 18. Kuat ngajajar doang lauk bandeng bae. Sakieu ge syukur alhamdulillah, bu, bapak berangkat isuk, balik hartina jam 5 atuh duit katarima 100.000. Alhamdulillah Pak, deuleuh tetangga urang mah cenah gajina 150 juta sabulan tapi jarang balik, sataun sakali. Mantak ge kuari anakna hiji bae angel kaboga anak. Mama mah alhamdulillah jeung bapak unggal poe panggit terus. Mantak kuari anak 18 kuari keureuneuh deui bo. Boga anak mah mending loba teh. Ji, boga anak cenah 24. Dan 10 ayaknya 14 daripada boga anak saeutik nu hiji edan nu hiji weureu lalanjung ka warah keuneun tuh doang tetangga kula tuh Ki Hasim eta anakna 14 bu hirup kabeh lamun lebaran ka imah kula silaturahmi jeung minantuna atuh 24 kali incuna 86 ka imah kula aing beak aqua 3 dus kue beak 8 colobong hayo cenah budak di imah kiai mah cenah beakeun barengakan cepang barokah ih barokah-barokah berekbek model kiai mah ngabeakeun ieu kue rengse aqua beak kumaha eta kiai hewa atuh henteu ngeneg bae saeutik kabina-bina ieu jelema wasilah anak loba eta cacahan ka kula alhamdulillah cenah ji ieu pangaruh omuna sabah eta cenah ceuk kiai cokolot baheula anak mah mending loba alhamdulillah lebah lebaran anu mangmeulikeun tiungna bae anu mangmeulikeun sendalna bae anu mangmeulikeun bajuna bae anu mangmeulikeun cenah kutangna bae anu mangmeulikeun sendalna bae anu mangmeulikeun dagingna bae anu mangmeulikeun laukna bae aya nu ngabeakeun bae cenah kana pakaya kolot wasilah anak lob nek make nu mana urang ka surga hayo sholat model gitu acak-acakan itu orang sholat pala hadirin husu eta hese makana ula aku ahli ibadah eta nyen husu gati sampai detik ayeuna Haji Jamaluddin can bisa husu bisa ge ngalamun iya 4 rokaat atau 3 rokaat sholat lain husu nu kitu mengalamun eta sahabat rasul pernah dilombakeun ku Rasulullah cek Rasulullah wahai sahabat ayeuna dilombakeun ku kaula sasa diantara anjeun anu bisa salatna khusu maka menang hadiah sorban kaula cek Rasulullah eta sahabat pakenceng-kenceng pak bu sanu tu hoyong ka sorban Rasulullah bu pertama anu salat kot anu nyantak dirna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an begitu rokaat kahiji Abu Bakar Siddiq batal dina khusuna teng ingat ka sorban Rasul rokaat kahiji cek Abu Bakar Siddiq moga-moga ieu sorban Rasul benang ku aing batal Abu Bakar Siddiq rokaat kedua Sayyidina Umar cek Sayyidina Umar moga-moga ieu sorban Rasul benang ku aing lamun benang ku aing asana aing hirup tambah gagah cek Sayyidina Umar rokaat katilu nu batal Sayyidina Utsman cek Sayyidina Utsman pira ku ieu sorban Rasul teu benang ku aing batal tuh inget ka sorban Rasul ayat terakhir Sayyidina Ali. Sayyidina Ali maka karek erek ya as ndek as doang cek Sayyidina Ali dina hatena waduh asana aing nu menang sorban Rasul mah ya ternyata begitu beres sholat ditaroskan ke Rasulullah Rasul terangin kumaha Rasul ayat diantara kami anu husu cek Rasulullah teu aya sahabat anjen Abu Bakar Siddiq batal rokaat kahiji anjen Abu Sayyidina Umar batal rokaat kedua anjen Utsman batal rokaat katilu
anjeun Ma Ali rek uluk salam inget ka sorban kaula. Eueuh anu meunang. Mantak endek nu mana ka surgana? Endek ku salat, acak-acakan. Sahabat bae geus sakitu. Atuh komo beungeut nu kariyeuh. Berikut kula nu ngomong ieu. Bener. Heuy, bener. Ayo coba. Takulantaran urang marumasa hirup jalma kotor, tiada hari tanpa dosa, tiada hari tanpa maksiat. Urang mah loba maksiat ka Gusti Allah, loba dosa ka Gusti Allah kudu rumasa. Salat urang acak-acakan, puasa urang acak-acakan, urang jalma kotor. Nah, penting ieu ngayakeun peringatan muludan sehingga cek Imam Ibnu Hajar Al-Haytami fal ijtima'u lisima'i qissati maulidi sahibil mu'jizat alaihi afdalus salati wassalam wa akmalit tahiyyat min a'dhamil qurubat lima yastamilu minal mabarrat. Ngerti henteu? Itu kaciri jeung melot melot tetep becus ya. Kulantaran urang marumasa dalma dorakman. Amun doraka eta leutikeun amun dorakman kebelah ditu deui eta. Kulantaran urang mah tiada hari tanpa dosa. Maka cek Imam Ibnu Hajar Al-Haytami ari ku kumpulan ngayakeun peringatan Maulid Kangjeng Nabi Muhammad. Tah. Urang ku kumpulan di dieu ngayakeun peringati Kangjeng Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngadengekeun riwayat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta teh min a'dhamil qurbat eta teh panggon gedena ibadah. Naon sebabna? Lima yastamilu minal mabarrat, karena dalam peringatan Maulid Rasul ngawengku kana mang pirang-pirang kalakuan kabagusan. Contoh paladirin dar be urang di ngayakeun muludan nyieun kue bu cung nusa urang teh tenang urusan muludan nu nyieun kue ager aing cung nusa urang deui aing mah nyieun pasung cung nu jadi aing nyieun pais cung nu jadi aing nyieun bugis cung nu jadi aing nu meuli bubuahan cung nusa urang deui aing nu ngakana. Tuku mah onungakan mah. Tah. Derbe ngondang tatangga, Masya Allah, kumpul di dieu. Masya Allah, silaturahmi jeung nu teu kenal jadi kenal, nu jarang panggih alhamdulillah panggih. Sanajan urang dieu eta jeung tatangga panjarang panggih unggal poe kos ieu, betul apa tidak? Deuleuh kabagusan-kabagusan Masya Allah. Santri ngarariung, waduh ngararopi dulu, aya nu tungkul bae salak beak genep. Bo, Masya Allah, aya nu nyeklan berkat bae, naon si jerona panasaran aing macana ieu. Masya Allah, aya anu ngabulek be ngarokok teureun-eureun. Hay teruskeun, jak ulah ge ngarokok. Teruskeun ngarokok nu boga mah, aya teu boga mah ulah. Paling ge menta ka batur, coba aing menta, menta ge dua kali, tilu kali mah atuh meuli tangkorak dia bangsat doang cenah. Ayo teruskeun ngarokok mah. Justru cek kula sering ngomong ciri lalaki wanian eta lalaki nu ngarokok. Mun hayang neuleuh mana lalaki wanian tuh nu ngarokok. Hiji wani menta. Mun eueuh, dua wani ngahutang. Tilu wani nyokot rokok mitoha. Mina tuh geblek cek kula mah. Karokok-rokok mitoha beak ieu. Bu, lamun salaki ibu hayang ngarokok, laju dicarek ku ibu. Ulah, ulah dicarek, moal ngadenge si eta mah. Ulah sagede ku ibu dicarek ku dokter ge moal ngadenge. Heubeul Abu Yaci santri cenah Ki Hasim, batuk bae. Diperiksa ka dokter. Cek dokter, bapak jangan merokok. Batuk aja. Molotot Abu Yaci santri. Naon? Aing ngarokok aing teu meunang, aing batuk dititah. Bapak jangan merokok, batuk. Maksud dokter mah Pak Haji jangan merokok, nantinya batuk aja. Gitu maksud nama. Cek dokter, Pak jangan merokok, batuk aja. Macem-macem cek Buya aing-aing ngerokok cenah di
carek ai batuk didita. Laju salaki ibu we diperiksa ka dokter umuran 80 tahun. Dokter memarahan, "Pak, buah apa ngerokok terus? Berapa umur?" "80." "Ini ngerokok dari semenjak kapan?" "Umuran 10 12 tahun." "Sampai sekarang belum berhenti atau belum ngerokok terus?" "Udah berapa tahun?" "Atuh hitung bae kok dokter jalireng mah." Ya upagawean hitungan umur cenah. "Ji, udah cek dokter. Berhenti. Bapak ini ngerokok enggak takut mati. Bapak ini ngerokok teh sieun pae." "Henteu. Naon sebabna?" "Aya korek. Paeh rokona seungeut deui." "Jadi dokter beleh." "Dokter eleh." "Euy. Euy. Terus ya. Atuh jancan ngabahas muludan ieu, ya, kuring nagih. Minal mabarrot. Jadi ia dina muludan teh mang pirang-pirang kabagusan masyaallah. Tadi dibacakeun marhaba, tadi urang tahlil tahmid masyaallah. Laju nyeun kabagusan masyarakat merenang berkat. Bu alhamdulillah. Anakna atoh bu, abah datang menang berkat mantos ngariung. Hayo dar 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 koko bok kabean barang dibukakan orang beas jeng sarimi jauh jik wari makari itu kadang-kadang kasih tuh eta aja jaro doang di daerah Maja masya Allah kamari di daerah Maja itu daerah Maja eta mah mulu dari dinya mah berkata kabeh bakul nek kiai nek ustad nek kiai gede bakul be nek masyarakat nek RT nek lurah bakul kan lamun kiai merada gede bakulna mun masyarakat merata nuk ustad naon rata bakul betul mah, bay, masya Allah kuat atuh kan masyarakat. Begitu balik menakan bay, lempang pan mau bakul kejo tam ayah bakal kakan ini bener, ngingkrik bermainan, bay, 2,5 kilo lempang atau awak capek, pemajikan nama dahar berkat, masya Allah mau bakul beruk be, cek pemajikan nama ulah bakul bakul motor kemana motor, motor mah tinggalan di dia. Ku atoh menang bakul dulur. Astagfirullahaladzim, atuh di ditu keneh. Atuh balik deui 2,5 kilo meh leumpang. Kuncina mah dibawa ieu. Panitia nungguan motor saeca deui hiji deui ieu. Diumumkeun tata di kota kadenge, kasirep ku bakul. Araratoh kabeh. Para hadirin di bulan mulud mah sanu teu atoh coba. Ya Allah, kamari mah kebulan safar, kebulan safar Ki Azim. Eta ustad mararengut be keureu kererung be deuleuk kukula barang kamali kamari takura kamari kula muludan di Cikadueun eta ustad wih sareuri ieu diareubeun baskom beureung mah weh ustad ieu kitukeun baru ngamat ulah lebo omong ka haji cenah lah kamari mah rada sareuseut cenah ieu masyaallah ai kuari mah derde-derde ngadong santri-santri ya Allah di daerah Panegelang geus mulai kuari ya ya Allah Bugis pakai badminton. Eku ngabadeg ya Allah, kot plak plak plak. Ieuna teh raketna gegemblong ka blok blok beuki. Eh budak dari kabina-bina ya Allah, panta jeung sprint pake kokobok ka coba. Cios, astagfirullahaladzim. Bulan mulud, aratoh ucing kana lauk kuat weureu. Kamari mah keur bulan safar, tempe kula beaku jeung nanaon beak ai kuari mah mulai teh kamari. Poe Sabtu kula ngelisa acara Maulid malam Sabtuna. Ngesetar mulai teh Maulid, tanggal hiji Maulid. Masya Allah. Kuari tadi ge geus ngariung teh ucing. Cing, tuh bandeng leuwih kotok. Awah daekeun. Ku berkahna bulan mul. Ya Allah barunga, sanu teh bunga deuleuh padagang balon, ti isuk ngekek ngekek nyerikeun budak laleutik. Hay teruskeun mang, tuh man. Padagang sosis deuleuh batik. Padagang cilok, cos di nyolokan cilok. Menak tisuk nyolokan cilok, kerpeting nyolokan tilok. Atau air cilok, mapan aci dicolok gitu air cilok. Tanya nama yang tanya, tanya. Tanya apa yang bisa ngomong nanti mah. Sah nu dirugikan dina muludan. Awah nu dirugikan, betul apa tidak? Semua merasakan kebahagiaan para hadirin dalam padagang. Padagang baso, padagang cilok, padagang cimol, padagang sosis, padagang balon. Pada gang es,
Masya Allah, dulu pedagang bakso. Tamun bisa mangke pedagang bakso, pedagang sosis, pedagang cilok. Beres acara, nyesa kene. Demi cinta maulid, bikin kanu hadir. Akur. Demi cintanya kepada Rasulullah, aing sanggup, hop ya, jeng numuluda. Satu jo. Udah, jalan mata baru gak duit, bakot kompak ngomong lagi. Mantak lamun padagang baso, padagang cilok, padagang es, gak gratiskan dagangan anak. Beres si acara, dibikin KDKB kanu muludan. Insya Allah dia padagang baso, padagang sosis, padagang cilok, jaga bakal asup ke surga panghulana jeng gurubak nasuk. Bener. Beneran. Ngan enggak di surga mah ulah dagang baso, ulah saos di ditu mah. Terus mang pirang-pirang kabagusan maca solawat, maca Quran, dibacakan ayat suci Al-Quran pala hadirin wal hadirat, betul apa tidak? Coba di mana salahna maulid, di mana teendahna maulid. Mantak mun ayah jelema anu ngomong maulid enggak ada dari sananya, eueuh ti manana, eueuh ti dituna, irah dia kan ditu, eueuh ti mana, eueuh ti dituna, ayah dia irah ti ditu, laju pangijeng sah di ditu, laju menang naon ti ditu, negira kan ditu doi. Pala hadirin wal hadirat, dalilna komplit sagalana ayah, cuma tata cara beda. Zaman Sultan Banten ngayakeun muludan di pendobo Banten di ditu hanya ukur maca Quran, marhaba, maca berjanji, ngadoa, bagi berkat, dohar, beres. Balik. Kadieuna diteruskeun ku incuna. Saha pencetus maulid? Hiji Sultan Maulana Yusuf Banten, dua Sultan Ageng Tirtayasa bapana Syekh Mansuruddin Cikadueun. Kakarak nyen arak-arakan tah nyen pupuncakan kieu. Nyen itu, nyen ieu, nyen kieu. Ieu ngarias kieu. Aya keterangan aya. Imam Ma'ruf Karhi nyarios sing sahabae jalmana anu nyadiakeun kadaharan pikeun tatanggana ngayakeun muludan. Masya Allah, laju manena make baju anyar. Wuh, mantak lamun nek kader mudun make nu anyar. Duh, gua gah. Ya kula mun nama anyar ya. Atuh lain iklan. Samping anyar. Ya sorban anyar ti Mekah kamari. Ongkosna mahal deh kenya. Ya sendal anyar ya. Kabeh anyar ya, jarak ulah seseren tepuguh. Ya kabeh anyar ya. Masya Allah, make baju anyar. Laju eta ngarias lampu wa auqoda sirojan, iya iya lampu ya, iya dirias cek Imam Ma'ruf Karhi, iya pemuda nu ngarias, waduh wa auqoda sirojan wa tabakhara, laju lebah marhaba nyenget buhur. Masya Allah, tujuan anak takziman li maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam hasyarahullahu yaumal qiyamati ma'al firqatil ula minan nabiyyin, jaga bakal digiring di kiamat jeng rombongan paling luhur para ambiya wal mursalin. Alhamdulillah, tak ilah berkah muludan. Mantak muludan aku dupa gwodeguan. Makana cek saya nawawi ya, lamun jalma sok ngayakin muludan maka ku Allah subhanahu wa ta'ala eta ahli kampung bakal dibere tilu perkara kes di alam dunia. Bejakeun ulah supaya semangat tahun hareup ya. Ceuk senawawi tanara, lamun ieu ahli kampung sok ngayakeun muludan akur jeung keterangan Ibnu Hajar Al-Haytami, inna amalal maulid amanun fi dzalikas sana fitil kasana. Saatnya nyana ngayakeun muludan eta memperingati muludan bakal nyieun aman ka ahli kampung sataunen. Amin. Amin. Hayang urang diaman muludan maka eta kampung ku Allah moal katarajang tsunami. Amin. Moal ditolak. Eta kampung moal katarajang angin puting beliung. Amin gitu. Amin.
duang nu hayang imah urang dieu. Moal kahuruan. Bahkan masyarakatna bakal salamet sataeuneun. Moal katingang kalapa. Ih, pajara mah teh henek katingang kalapa. Henek eta. Moal kajempet lawang. Amin gitu. Moal dicongcong orai. Bakal salamet sataeuneun, hayang salamet. Muludan mantak pikeun ngayakinkeun bahwa muludan nian aman sataeuneun, penting ieu urang dieu motor teundeun di luar. Ulah diasupkeun. Cukup kunci setang. Cokot deui kuncina, antepkeun bae di luar. Hayo, bakal aman. Cek cenah wae sataeuneun. Nu bener Kiai, jajal. Kumaha cenah lamun isuk-isuk eueuh? Atuh nasib teh mangaranna. Atuh ulah nyalakeun aing. Gati ngalawan nasib maka hese ngalawan nasib maka di mana ge? Ji jelema cenah pinter silat, Cimande, Cikalong, Cigenewa, wabruk bebeak kabeh ku cilaka mah. Di kamar mandi labuh. Ceuk Injun Abah kunaon Abah labuh. Pan Abah pinter silat, teu katakis ku Abah laleueur mah cenah. Endek kumaha? Mantak kakak ulah sok ngajago hirup dalam dunia. Hirup mah eueuh nu jago kecuali kotok. Kotok mah aya eueuh. Aya kotok jago. Hirup mah eueuh nu sampurna kecuali rokok. Rokok mah aya tah rokok sampurna. Eta rokok sampurna rokok nu paeh. Aye paeh hayang naon? Atuh hayang sampurna. Aye ustad nu hirup hayang samsuna beda tipis. Sataeuneun bakal aman. Amin. Tah, deh eta kiai ngomong doang nu heueuh. Aye kitu kunaon, Mang? Lain cenah ngayakeun muludan bakal nian aman sataeuneun. Jelema bakal selamat. Bener, bener. Kapan tatangga kami kami cenah kamari muludan? Terus ngahadiran cenah ka ditu. Laju. Jabuktina ka sengol motor. Pan cenah bakal selamat pan eta ka sengol motor. Tanya sabara duit dia nyumbangna? Iya, iya. Hayang urang dia selamat. Jawab. Dengekeun. Saha jalma anu nyumbangkeun kana muludan 4 dirham? Sabara cenah? Terang urang dia kana 4 dirham. 4 dirham itu 1 dirham lain 4 dirham. Saha jalma anu nyumbangkeun mana muludan hartana 1 dirham? Man anfaqo dirhaman fi maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam. Saha jalma anu nginfakeun hartana sadirham pikeun maulid Kangjeng Nabi Muhammad. Sadirham eta 4 gram emas. Speka harti ye. Emas kuali 1 gram 900.000. Kali 4 3 genep berarti 3 juta genep. Kadenge urang Malangsari. Saha jalma anu nyumbangkeun muludan 4 gram emas 1 dirham 3.600.000 bakal selamat sataeuneun. Teu amin si aja teu nyumbang ya ngi nyaho. Mantak teu amin cicing be. Bunga yang sin dibalikeun cenah. Tuh. Mantak nu kamari ka senggol motor bara duit nyumbangna. Meureun bae 50.000. Untung dia eta kitu kegeleng beuteungna. Iya, cek sana wawi tanara. Pala hadirin, mantak ulah eleh cenah kami ge kiai, lain ku teu mampu kami ge hayang, lain ku teu hayang, hayang ngan kami teu mampu. Eueuh ka hayang urang mah. Deuleuh tuh urang serang tukang beca. Ngumpulkeun duit sapoe pikeun muludan 3.000 perak. Ah, tukang beca. Urang mah eueuh ka hayang, aye kakak ngabulak bae ngarokok. Paling murah rokok cengkeh 10.000. Kali 2 bungkus 20. Tuh, teu ngomong-ngomong mahal. Urang serang deuleuh. Ngumpulkeun jeung muludan 3.000 perak sapoe. Kali setahun 365 hari. Pala hadirin, keur 300 bae ge 900.000 kali aya anu 5 kali 3 sabaraha pala hadirin? Genep kali 3 18 geus 1.280.000 setahun pikeun muludan. Tuh. Ari aya ka hayang mah. Urang eueuh ka hay. Cet. Hayo geura neuk ngomong naon deui? Neuk ngomong teu boga keneh. Hayo ka. Tuh, budak serang deuleuh.
niat ngayakeun mulu lah. Mantak hirup. Nah cukup. Anak tukang beca bisa kuliah, jadi dokter randes. S1, S2, S3, sehingga lo bata ingkas bereku anak na tungtung na. Anu masantren, anu naon. Ya eta. Balah hadirin hadirat. Tayye lamun jelema sok daek nyumbangkan muludan. Hadirin wal hadirat. Dele jaga para hadirin bakal aman eta sataunan kampung. Amin. Insyaallah masyarakat Malang sarisak ye mo alhamdulillah. Mun diuji-uji atuh lebih ti 3,5 juta. Bener teu? Atuh iya, bu diuji manehna. Keluargana aya 18. Bu, encan mena dahar sampai sapeuting. Tuh bener teu? Kali tang ngayakeun muludan mena terus ieu itu. Bu atuh lebih insyaallah. Insyaallah kampung ieu aman. Moal aya tsunami. Amin. Amin. Ya Rabbal. Hiji, dua cek sanawawi. Lamun eta ahli kampung sok ngayakeun muludan, maka eta ahli kampung rezekina ku Allah bakal dijembarkeun sataunan. Tak lebar rezeki be amin. Hayang jembar rezeki. Atuan sumbangkeun muludan. Sabaraha 1 dirham? Sabara 3,6 juta. Hayo teu amin deui bae. Tuh. Hese eueuh ka hayang urang mah, palelit jiwana. Kangjeng Nabi mah Pak Bu ngingetkeun umat sapoe sabeuting 24 jam. Duh, cek Rasulullah umat aing salamet moal, salamet moal. Sehingga rek maut masih bertanya ke malaikat Jibril. Jibril bejakan ke Gusti Allah, umat aing selamat moal. Kumaha Jibril jawabna, Muhammad umat anjeun bakal selamat, bakabeh bakal ngeusi surgana Allah. Kakarak Rasul rada tenang. Eta Kangjeng Rasul diomong umat. Ai urang kadang-kadang dipeta mulu dan satahun sakal geus harares. Nek naon cenah muludan amprekan amat atuh pikeun mampu be nek naon jaga bakal jejeritan jelema hayang meunang sapat Rasul. Ji. Nek kumaha urang atuh? Sehingga jaga di pek kiamat hadirin dangukan ku para jamaah. Sapaat Rasul eta lain jeung jalma nu takwa. Sapaat Rasulullah lain jeung jalma nu ahli ibadah. Tapi sapaat Rasul amma innaha laisat min ahlil muttaqin. Saknyanyana eta sapaat Rasul lain jeung jalma anu ahli ibadah, tapi saknyanyana sapaat ya lil mudznibin al khatiin al mutalawwithin. Jalma sapaat Rasulullah jeung jalma anu tukang maksiat, anu tukang berdosa, anu tukang loba kasalahanana, anu tukang ngarumpak kana urusan agama, model urang nu bobolokot kudo dosa. Jaga Rasul asruk-asrukan di pek kiamat, cek malaikat pintu neraka atos jungjunan abdi bae nu neangan umat anjeun moal bisa cek Rasulullah. Wahai malaikat Malik, tetap kudu kaula terjun anjeun moal kenal ka umat kaula. Deuleuh encan nu geuneuk nu hideung nu ieu nu itu buh buah mat ulama nu pesek nu peang nu gendut aya nu macam-macam. Eta Rasulullah asruk-asrukan pala hadirin disingkap-singkapkeun ku Rasulullah. Ya Allah barang di deuleuh bener budak Malang Sari doang. Aduh. Urang mana ku maneh Malang Sari Rasul. Islam ta lain atuh Islam. Aju kumaha tadi nasub neraka. Kebay Rasul geura angkat teu kawa panas. Geus geura angkat beulanan ge kumaha di ditu bae ngobrol mah. Masya Allah cek Rasulullah ari kumana Islam atau Islam sok sholat ah udah lo bawa makan Idul Fitri doang Rasul laju eta kumana cina oh sok puasa ah nganti lu poe laju pernah nyumbang muludan pernah Rasul nyumbang muludan 50 ribu tapi nyokot berkat 24 alamatan garong tamas eta laju cina anjen iya cina iman ke Allah atau iman ke Rasulullah iman ah iyalah lil mudnibin saknya nasabat Rasul jeng jalma anu berdosa lil al khotiin jeng jalma anu loba kasalahan
bahkan al mutalawisin jeng jalma anu bobolokot hirupna ku dosa model ur. Makana keur muludan keur nyambungkeun supaya jaga di aku ku Rasul. Amin. Amin. Ya Rabbal alamin. Tayeuh. Lamun jelema hayang jembar rizki, pala hadirin sadaya hayang cukup rizkina sataunan gedekeun muludan insya Allah. Dua. Tilu. Cek Syekh Nawawi Tanara. Lamun jelema sok ngayakeun muludan, naon gerentes dina hate ku Allah bakal dicumponan. Amin. Nah, geus bae kuari, cukup nu nyaho urang pala hadirin hate urang jeung Gusti Allah. Gerak hayang naon kuari tinggal ngomong dina hate. Ya Allah Gusti, berkah muludan ya Allah. Abdi hayang kabayar hutang ya Allah. Ku ngabadag hutang abdi ya Allah. Salah kita usaha ya Allah, ngalumbuk segala mak buruk bae ya Allah. Mantak mudah-mudahan ya Allah berkah muludan kabayar hutang abdi ya Allah. Laju Gusti eta anak abdi usahana ya Allah, muga-muga berkah muludan sing aya nu mararaju ya Allah. Anak mah abdi 8 ya Allah tapi nu mararaju usahana ya Allah. Tapi abdi yakin ya Allah berkah muludan ya Allah, cek kiai ge naon anu digerenteskeun dina hate insyaallah bakal dikabul ku Allah. Makana Gusti ya Allah berkah muludan mujizat na Kangjeng Rasul ku mulyana Rasulullah, coba ya anak abdi usahana sing aya anu maju ya Allah. Bener bae menang opat poe anak nad usana maju dagang cilok didorong make gorobak dijaba doa berarti teh eta tuh hayang maju naon nu digeureuteusna teh ya Allah Gusti abdi mah hayang kabayar hutang insyaallah kabayar. Amin. Amin. Hayang naon ya Allah Gusti salaki abdi mah deugeul teu beunang ku carek ya Allah nguseup bae ya Allah mending mun bebenangan ya Allah. Berangkat tos isa ya Allah, balik subuh ya Allah, kadang berangkat asar balik jam 8 mending mun bebenangan ya Allah. Ima teu bebenangan ya Allah nguseup lamun di Jawa Tengah aya Sunan Kalijaga ya Allah, kuku ieu masalah ki abdi Sunan Jaga Kali ya Allah. Sok hayang naon ya Allah Gusti abdi berkah muludan hayang boga anak nu saleh ya Allah. Amin. Jembar rezeki abdi ya Allah. Amin ya Rabbal. Tak ternyata ieu muludan pahalana kuat guan kupohar. Mantak lamun ahli kampung sok muludan hirup ahli kampung bakal berkah, bahkan eta kampung bakal sinar bercahaya lantaran ka senter ku cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka muga-muga tahun hareup mah urang dia sing semangat. Amin. Laju naon tuh di tujuan maulid, tujuanan diperingati maulid. Nah, dina hadis Imam Bukhari nyarioskeun, jaa a'rabiyun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala mata qiyamus sa'ah ya Rasulullah. Hiji waktos dongkap sahabat wakila cek hiji keterangan mah ieu sahabatnya Sayyidina Umar, wakila Sayyidina Jabir. Dongkap ka Rasulullah, punten Rasul, cek eta sahabat Rasul, mata qiyamus sa'ah iraha Rasul terjadina kiamat sedangkan ia kiamat aya nu terang. Aya kiamat kumaha kitu? Ya Allah, kiamat eta taburna lautan, ngagubragna langit, jungkir balikna tanah, ngagubragna gunung, eta kiamat. Sedangkan Rasul teterangan iraha terjadina kiamat. Maka pala hadirin Rasul teterangan terjadina kiamat. Paling ge ciri-ciri kiam, ciri kiamat mah seueur anak geus loba ngalunjak ka indung bab. Nah, masjid pa bagus-bagus nu ngeusina pa kosong kos. Bener? Riba geus teu dianggap riba. Maksiat geus teu dianggap dosa. Berbuat dosa geus teu asa ngalakukeun paharaman ieu geus ciri kiamat. Bener? Jeung dulur geus teu alalak. Lamun aya dulur sorangan pada miskin padahal saindung sabapa atuh cuek bae. Tapi lamun aya deungdeungeun beungar dulur aing cenah eta, ieu geus ciri kiamat. Anak loba marentah ka indung, ieu ciri kiamat.
Ya Allah, pugu indung geus kolot. Ma, nitip anaknya kami nek shopping. Kami nek balanja. Ya nitip anaknya opat. Ya Allah. Indungna geus 85 tahun. Dititipan anak. Aya anakna ngeungeunahan leumpang balanja ka ditu. Ya Allah. Aya dohor ditelepon. Ma, anakku lah geus bere dahar can. Nyao aja anak dia mah anclok-anclokan mah doang bangkong aing meni ripuh cenah. Laju pan indung kolot geus kolot geus ripuh. Maayat hayang energen. Kadegena gena doang ai anak sieu mah aya bae hayang deterjen deui cenah. Atuh aya diseduhkeun ku indung kolot urut ngepel. Dibikeun gelek bae tua. Ai jauh ti horeng kejer batur pae. Coba eta urang geus wani ka indung bapa. Geus eueuh. Ka indung bapa teh geus eueuh penghormatan jeung perhargaan. Pala hadirin wal hadirat, padahal indung bapa urang teh ya Allah urang bisa kieu doa indung doa bapa. Urang bisa hidup ke alam dunia sabab bia indung ajeng bapa, betul apa tidak? Ya Allah komo indung komo in. Coba eta indung ngandung anak 9 bulan, bapak-bapak jajal kalapa gandong sahulu besa minggu beta liana betul daik tuh bapak-bapak embung tapi dele indung 9 bulan ngandung anak. Ya Allah di dele ti harep doang nang kebrem dele ti buri doang kalapa condong nang karak engap nang kubisi betus. Ya Allah eta anak nabagi ngamuk najur beteng bukot gedebeg-gedebeg dupak cek pamajikan napa ima si dede dupak anak menik kenceng doang nala laki jika cekal kita jepret jepret aduh atep dupak dupak atuh aw jejak bapak ada ulah dupak dupak atep sok dupak dupak wow anak bapak nu kacep ulah dupak dupak kacep ulah dupak dupak nanjur beteng kene kumeta cek anak lamun teh maka denge ta anak kaji jarok ngomong kita anak cek anak teh ya nanjur beteng ma pa atuh aceng mulai ngadupak emak ngadupak etata sok aya orai hideung sok seserepetan becena kadie datang cloh be ngajampe balik deui becena indung mah pohara maka pantes pala hadirin latirat munasabah umat rasul bakal menang sapaat jaga di pe kiamat tapi aya numual di sapaatan ku rasul saha wal aku liwalidai jalma nu tukang duraka ka indung bapana hai euy euy indung bap ieu jelema ku geus tetol ku babakti ka indung bapa. Ya Allah ai indung mah jeung bapa nanaon jeung anak anak gering langsung diubaran tapi kolot anakna 12 hayang berobat siling sendeuhkeun aing mah yang berobat cek indungna geus make tali teh indungna doang pendekar dari gua hantu kadieu aing geus teu kawawa pan lalieun aing mana berobat bajakeun kana kakak dia aing hayang berobat ka cenah ge emah yang berobat nek naon dia nanyaan ka aing jadi ge anakna tuh tapi deuleuh indung nanaon jeung anak bener teu bu bener teu bu indung mah komo pohara ka anak teh ngurusan ya Allah Kiai Hasim urang pan moal bisa tapi deuleuh eta awewe mun salakina maot ninggalkeun anak 12 kaurus ku indung mah bener kiai bener anakna 18 ku indung mah kaurus bener bener mana buktina ari eta anak kotok aya wah kotok jago ditutur-tutur ku anakna ih aing ge puyeng heh eta anak ya Allah jajal lalaki bisa naon kula pamajikan bi cek pamajikan ndek babantunya ka dulu jacena hajatan hoger kali itu ngan ulah kebel-kebel leumpang ke tacan cek pamajikan leumpang pamajikan wow anak nu hiji abe hayang emam jeung endog atuh kula neang di mana endog tempat tanya aing teu nyaho tuh untung baheula mah santren jeung Kiai Hasim barang bisa ngoreng endog mah endog beres digoreng kula nu hiji deui abe hayang ee durusut kula leumpang ka WC kurang atuh kurang cing. Nu hiji deui ka kana kisangan abe hayang dot nyedudot kula gegeuraan jeung anak eta abe dot ta bau tai meureun meuleungeun aing teu ka kumbah deui ieu poho lalaki mah hese. Makanya bapak-bapak jangan terlalu sok dong sama ibu-ibu
ibu-ibu itu makhluk lemah. Bener tak? Iya, jangan digetak, mesti disayang. Iya, jangan digalaki, harus disayangi. Bila perlu kita candungi. Anu ngomong cocok, sumpung celika kebalik di dia. Ya Allah. Tuh. Ibu-ibu, beuh ieu mun awu ibu-ibu, maaf ya Ki Munir. Hayang ieu muludan rada riat hulu. Saanu nyeun semur? Anu nyeun kuwe bolu? Nyeun paes? Bugis? Ager? Ari duitna? Eta ulah kereng teuing teteh ge. Jam mah aya kue molayanan awu duit mah. Betul apa tidak? Masya Allah, pala hadirin wal hadirat. Ya. Cek eta sahabat punten, Rasul ira terjadi na kiamat. Sedangkan kana kiamat teh eta anu terang Kangjeng Rasul. Oke, henteu ter. Mantak dibere jawaban ku Rasul setik balik. Ieu hebatna Rasulullah. Umatna narasan kiamat, ira terjadi na kiamat. Maka Rasul jawab, ma'adadetalaha, mamang naroskin kiamat. Ari kitu geus boga bakal naon pikeun yang hareupan kiam. Iyalah hebatna Rasul. Umatna naroskin kiamat, dibere jawaban ku Rasul setik balik. Iraha Rasul terjadi na kiamat. Cek Rasul, ari mamang naroskeun kiamat, ari kitu geus boga naon pikeun yang hareupan kiam. Waduh, ilah hebat Rasulullah. Kuma cek eta sahabat. Ma a'dadatulaha katsiran minas shalah. Rumaos abdi naroskeun kiamat, salat mah belang bent. Kadang-kadang teu salat-salat aja. Waduh, makana ibu ayahna ibuna kudu sholat, salakina kudu sholat, minantuna kudu, anak nage kudu sholat. Lamun teu sholat bahaya, ieu mah kot amprekan, waruh aing capek, geus naon geus muludan, teu magrib, teu isya, teu dohor, teu subuh. Kumataina tah si eta. Atuh muludan terus sholat ulah tinggaleun. Ieu mah kadang-kadang, marilah dengan memperingati maulid Nabi Muhammad SAW, marilah kita tingkatkan iman dan takwa. Tedohor tehasar iman takwa di mana? Takwa itu mah hulu botak teka wawang rana. Wahena ibu sholatnya, ibuna sholat, bapana, anakna, minantuna sholat, sholat, kamu ke ibu itu salaki, pak, wayana korim urang ke sekol uduka bleg pol uduka bleg kais tereh mod wayana sol mutama tedek paeh ya hirup ngenahan bakal paeh, sedangkan iya paeh ngacak mutama paeh ngaruntuy iya keluarga 12, kakak nanu kahiji terus nuka 2, ngenahan iya mante, paeh eta ngacak. Kadang-kadang adina geus maot, kakana mah aya keneh. Kadang-kadang mamangna aya keneh, alona mah geus maot. Betul apa tidak? Ngadadak moal SMS heula, moal ngawea heula. Ngadadak datangna. Ya Allah, tu tadi keneh. Ya Allah, dahar jeung aing bebarengan babacakan. Aing kuari paeh. Tadi keneh dahar, kuari paeh. Aneh toh. Atuh toh. Tadi dahar kuari paeh teu aneh. Nu aneh mah tadi paeh kuari dahar. Karak aneh. Kamana jeung si eta? Bogo cenah paeh aye kuari tuker dahar. Bongkong kejo dia ngaranna mah. Geus sajam kurang 5 menit. Terus ya. 3 menit deui. Atuh kumaha ka? Nggak sajam ya ngomong, sajam jam 10 kurang tadi kita ngaji naik cing bapak rumaos naroskeun kiamat sholat mah belang ben kadangkad teu sholat sholat at. Sedangkan cek Kangjeng Nabi jaga di akhir zaman umat aing loba at.
hawun anis sholah ngalalawarakin karena sholat. Bener. Waduh, iya urang kupan sahang kita karena sholat. Ya Allah. Heh, padahal mah di Islam mah komplit. Kakak mun hayang jembar rizki, usaha biasa biasa bae, tapi hayang jembar rizki kakak. Sholat duha. Cenah rizki nah hayang kontan. Sholat mait. Di mana kata marita kena tuh nyaho ke dejang letik nama kula gitu nyaho laju pan iya jelma kuare nyalatkan mait bring me nyalatkan awah bapak acana tebeguk telok digurukan dengekan kak eta usolip kula nyorang ngareneng jeng jelma ya Allah pecina melancip gasim pecina cap 6 BHS doang naeta samping nage cap 6 BHS kot ngilipri koko nage cekulah iya ustad tak lain sih pada jelma ya begitu usolik pan lamun mait nalalaki ala hadihil maiti hadal maiti mun awewe hadihil maitati anu ngenahan ma usolli ala man so usolli ala man sholla alaihil imam ngenahan tuh anu ngerti ma lamun eta mait nalalaki Allahumma gfir lahu mun awewe Allahumma gfir laha mun bencong ngayang tanya huha meren itu mut maitna bencong itu kumah aja yang jaga hati kumah aja huha ji atuh kumah jaga hati ji begitu itu lakukan dari tanah itu kasim padahal kuna makia usalli ala hadal mayiti cena usalli ala hadihil jinazah nengeken lamun jinazah eta dina kurung dedes lamun usolli ala hadihil janazah temake kurung dedes awas ibarat di gegabak mata kudek ngararaji harum jadah doang ulah sok lalawara peladirin waladir eta kangjeng rasul tiap to sholat ngaji terus-terusan jeng sahabat tiap to sholat atau urang mah gampang atau saminggu-saminggu sakali eta ngaji gek medium mamang mengenal jalma bodoh ripuh kiai mah nalek kitab bisi salah pan mamang mengenal kiai mah lebah keur ngaji teu bisa ngarokok pan mamang mengenal dekat teh sabar doa bangsa teh teu ngarokoknya kot serbang-serbang teu pikiranna naon cenah ngeunaheun jadi kiai mah cek saha ngeunaheun ngeunaheun jadi jelema bodoh kak hirup mah nu bodo mah tanya orang gek badiuk assalamualaikum salam ngaji tebok rokok kada geutan kiai beak rokok kiai ku seta gampang ku mere ye heuy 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 eta begitu nyolatkeun hadirin usolli ala hadal mayyiti arba'at takbirah fardhol kifayah Allahu akbar dan mamuman Allahu akbar kan gitu kudu nama itu kudu nama enak bukut kira usolli usolli pardo duhri cuman ini beneran ini mah arbat arba rokaatin mustafat ay cekul ayam karang ada yang iya waduh gerak dia kuah yang gitu takbir kedua kumai sih iya itu pan ini mah kudu nama arba takbirah itu jaro kudu nama gitu aja jaro itu kudu nama Allahu Akbar. Ukulah dikikirnya ki Hasim. Barang cekulah usolli ala hadal mayyiti arba takbirah fardhol kifayah ma'muman itu Allahu Akbar. Tamain ada cicing. Berarti tak bisa. Barang takbir kedua. Keren kau yang didengar kini sih. Kau takbir kedua. Allahu Akbar. Pan Allah masya Allah sama doa Allah Muhammad. Kau di mana patah ayo. No sub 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 sub. Dengar kan kau yang doang orang lempang. Ya Allah, berarti teu bisa. Tungtungna aing geus teu husuk, kadengkeun seta bae. Teu endah kitu aing nyolatkeun mayit deui. Matak papa ye, kadengkeun upae. Belajar jampena kunaon? Nanya ka ka ustad, nanya ulah sok isin. Bagu gentaram jadah doang. Iye masalah dari ma amplop bae, kumaha cair. Iya. Ulah gitu. Mamang kudu bisa. Masya Allah. Melu tahlil alhamdulillah. Nya.
gitu, tahlil orang milu dipimpin ku ustad kan gitu. Ayo teu bisa atuh teangan nu sejen mun bisa mah anak encuna tita nalilkeun bapa kolotna urang pan lain neangan ustad eueuh ustad kuat ka mana cenah ieu ustad ka mana ieu ustad tuh ulah sampai kadinya mantak urang penting belajar ilmu agama anak-anak urang lain ditahan jadi kiai lain ku penting-penting neangan ilmu agama jeung lain ditah jadi kiai eta belajar ilmu agama eta mah fadl ti Allah urang ngawuruk aya santri alhamdulillah tengah uruk terjadi masalah nu penting orang sian ke Allah bisa ngalaksanakan ibadah sebab takrifna ilmu manfaat al-ilmun nafi'u tazidu fi khaufika minallah ngaran ilmu anu manfaat bertambah na orang sian ke Allah eta ilmu manfaat terus rumah osnaroskan kiamat cek eta sahabat sholat mabelang ben kadangkad wala kathirom minas saum rumaos naroskeun kiamat ya abdi jangan kula mah cocokan pae lah tadi pada manggeusan atuh kumaha jaga sajam leuwih 10 menit kepotong ya atuh kumaha ngasa menit doang kepotong nangge. Rumaos naroskeun kiamat puasa ke abdi belang ben wafi riwayatin rumaos naroskeun kiamat abdi sodakoh mapel sodakoh pel nah etab sahabat rasul naros ka rasul mohon rasul abdi iya naroskeun kiamat sholat belang bentong puasa abdi belang bentong abdi sodakoh pelit illa inni uhibbullaha wa rasulah tapi sanajan abdi pelit sanajan abdi tilok sodako sanajan abdi sholat belang bentong puasa belang bentong tapi abdi cinta ka anjen ya rasul hayang sasarengan terus jeng anjen hayang babarengan terus jeng anjen nembe cek rasul al mar'u ma'aman ahabba jalma digiring najaga di pe kiamat kumaha keur waktu resep hirup di alam dun maka cek rasul tuba liman ro'ani wa aman nabi bahagia jalma anu panggih jeng kaula bahkan iman kana kaula nyatana sohab tapi cek rasul thumma tuba liman lam yaroni tapi wa aman nabi tapi sungguh bahagia tilu kali bagja cek Rasulullah sa jalma tepanggi jeng kaula tapi nyekelan agama kaula iman ka kaula ngagungkeun ka kaula muga-muga urang kabehan amin ya rabbal. Maka justru dengan peringatan maulid iya urang tujuanna ngandal nganyar kaimanan urang sebab naon hakikatna iman ka Allah subhanahu wa ta'ala moal diterima ku Allah lamun urang teu iman ka kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mah takut sebab sakitu tujuan maulid litajdidil iman nganyar-nganyar keimanan ke Allah moga-moga dengan nganyar-nganyar keimanan urang iman ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan memperingati maulid Rasul ciri di kiamat jaga digusur ke surga amin ya rabbal alamin anu terakhir ieu zaman geus akhir wayahna kabehan ibu-ibu bapak-bapak nu jadi patani teruskeun tanina nu jadi padagang teruskeun dagangna nu jadi pajabat teruskeun ngajabatna nu jadi guru teruskeun ngajarna anu usaha teruskeun usahana tapi ingat wayahna salat ulah tinggaleun ngaji saminggu sakali mah wayahna kawajiban ulah tinggaleun jeung dulur jeung tatangga sing alalakor jeung baraya sing alalakor pala hadirin wal hadirat ketika aya masalah jeung masyarakat urang jeung tatangga gede leutikeun ketika aya masalah leutik jeung tatangga beakeun jeung tatangga mah ulah masalah leutik di gede-gede supaya kampung urang da tatangga urang dulur urang kampung urang sing diberkahkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala sehingga urang kabehan panjang umur anu barokah dihampura dosa anak sing saroleh tur solihah sehingga urang sadaya husnul khotimah jaga di pe kiamat menang sapaati rasulillah amin ya rabbal
alamin. Moga-moga berkah muludan hadirin hadirat ieu Kampung Balangsari sing jadi Kampung Baldatun Thayyibah. Sakitu anu kapihatur, mugia aya manfaatna, leres hidayah taufik ti Allah. Lepat mah kabodohan al-fakir Haji Jamaluddin. Wabillahi taufik wal hidayah. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.